Bata kusik, kusik teh kudu meuli teh. Ari ngagali sumur iraha terakhir? Naon? Kamar ieu ngagawean. Mangkukna di urang nagrog nya. Nagrog, nagrog. Bukan nagrog tapi kana nagrog oge. Lamun kadituna puspa hiang. Lain puspa hiang tuh di Muyudi. Uban. Nang urang beuteuy. Muyudi, Uban. Lain di Salawu ka mana we nu pernah? Taara ka Salawu. Oh, Taara Salawu. Taara ka Salawu, da Batur. Oh, kitu. Pan leha dieu we. Kada urang. Jadi, an kamari ku sim kamari ge duka opat duka telu nya sumur. Sabara poe sabulan? Sabulan teh. Sabulan sabara poe tilu sumur teh, an 17 poe. Setengah bulan leuwih setiknya. Heeh. Anu 15 meter genep pelas. 15. Sabara urang eta nya sumur teh? Dua. Pan abdi nyarira. Henteu naikeunana kan. Naikeunana keduaan. Nu kudu gaduh bumi. Naikeun mah. Mangun apa di nyarira nyarira kahanap. Itu. Sasumur teh jadi 5 poe. Aya nu genep poe 5 poe. Ieu mah jeung Mang Ahmad. Ahmad yang narikna. Itu. Ieu mah teu bakal ka kolot weh. Ngarap meulin ka abdi mah teu mah beunang sakitu am ka batur. Teu da ku ayeuna mah nya sagarupa ge sok ayeuna mah naraik. Iya pasti. Itu. Ya Ahmad dinutur ka abdi deui. Alhamdulillah. Berarti menghadi terus ya namanya. Nanti, ini sumur. Iya. Ayah, mah.